Kang Aspro urang kawitan enjing-enjing ieu pagelaran liburan seueur kula warga pahajat kula warga jemar sadayana mangga kula aya halang-halangan salamet anu ditongtong salamet anu nongkeun mang nyangakeun. Opi ngalin wakot tepikin penggoda seta sukrini apu cikta kesti ono sipa rohman rohim yang akan terdaya terupaya anu sifat rohman rohim lalas asih ka umatna urang babasa aya nu sae mana kula laksanakeun parentah tepi hirup-hirup ku nama daya suci alus leku kedia budi muliakan diri pribadi mawa diri sing kaliti mawa diri sing kaliti ligar naon eta tetro nada ka maksud si urang nampi rahmat Gusti pahajat ibu hajat ulah ngarempak papago agama ci dari ka mengko kapawasan bulan anu sae kuduka dikesat sama gunaku anu mampa ayah sepuh ayah tina karidoan pahajang sengkala mana kabab Gusti
Bismillahirrahmanirrahim. Si badas kawe klan ku bapak hajat kali ibu sendiri. Hoyong dipangnyawerke. Pertanana pasu. Ahli waris. Ini seir kalepatan. Ipil badas. Jujur sangkat raya
rungkut raut rasa lembur ketima kedah Power.
Dus ibu kadu sangar lepatna piaga anu nyareun sadaya mamah yuyu Yeah, more.
sopo arane irang-irang gambarane orang cipipi Jangan lupa
ker HS ngimpi. Kena ngimpi di bere soder si ganate. Ya abah, rumah damang pa. Ayah Anis, ayah Anis, senang kaya jair mundur. Sore kapayuan bapak besi. Yeah.
pun amayong anu bade. Ayun kula aya jair mundur
streaming di MG Production. Kanggo Bapak Guru Pali Ibu, Bapak Menteri Angga, diserangan Bapak Yaya, Koka Urang Bogor, Cibinong Aya. Lagu lampa, lupa main. Ayah, ayah.
ayah mama Adit serius. Yeah.
abahku ngalais beri beri sapa
puasa cenah kula. Rilis janari dina kembang melati titip kasih urang lepuk kandai kesadaran lepasi mama anis dikawin di Kala
ngapain ya nu hayang ngopuk. Cikurai, gunung Cikurai, tempat Yesus.
para panitia. Ora paturai gate purai urang pamasa. Ora patu pihak kenangi. Aturan dulu jengkat pun. Aturan dulu jengkat tunung. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.